Sahabat, kali ini kita berada di Desa Cikaranglesan ya sahabat ya. Kita akan eksplor ke sini cari si mama. Ah, bentar nah. Mudah-mudahan di sananya ada si mama ya. Oke, sahabat, kita lanjut ya di sana ya. Kita sudah sampai sahabat ya. Ini adalah lokasi Cibodas kalau nggak salah ya. Tuh sahabat, mantap tuh. Mungkin di sini ada mama ya. Assalamualaikum. Araraya teh nya. Assalamualaikum. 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 Ya. Cesa, tuh kembali itu juga ya. You know, ke dapur juga. Wah, seropang ya. Tah. Terus. Ini kecil-kecil terus main handphone. Tadi sana ini. Eh, di mana Bang? Tukang yang saha? Resep. Resep. Iya. Sana mana? Oh, iya mah Harun. Anu di ditu. Iya. Caket domina si ma, si bule. Iya. Aya teh si bule na? Aya. Teu aya. Assalamualaikum. Mama. Kunaon? Mah. Kunaon teh mah kunaon? Aduh. Alhamdulillah. Enggak ieu teh. Hah? Wah, Jokowi. Jokowi. Ya kita bisa lain. Kawana siapa? Oma anak Kajami tadi. Kajami. Nah. Kita nyeri ieu, nyeri buku. Biasa teh. Paremah mau maremah hati tina. Eh naon deui? Ah, kan dia we silaturahmi. Naon? Dapur. Naon, naon dapur. Tuh, coba tuh dapur naon. Yehe eta. Eh, keur naon eta? Hah? Tina janela teh dia lah dipaok. Keur naon teh? Tuang. Hayang atuh. Hah? Kunaon serab? Serab. Iya mah. Iya, tuang. Tuh, sahabat tuh mantap. Iya tuh. Heeh, arek ah lapar teh. Iya tuh. Saya bencangan. Heeh, kunaon atuh? Mana tuh ya? Jeung asin tuh. Jeung asin. Jeung asin. Asinnya di warung kan? Heeh. Masa urang ngaliwet? Yuk. Heeh. Ngaliwet, urang ngaliwet di dieu. Telat. Aduh, telatnya. Aduh. Anu eta. Naon teh damang naon mah teh? Nyata nyeri, nyeri nyeri ngarengap, nyeri ngarengap. Aya teh. Di dia mana di dia? Pang jampe. Oh, sok urang jampe di dia lah. Naon keur jampe wae. Kan itu atuh malikna ka dieu tah, kana kamera. Kana kamera. Di eta. Nah, ini urang jual ka Jokowi lah. Mana nu nyerina ieu? Nyeri cangkeng. Cangkeng teh nu nya kana angen ka dieu tah, lamun teu ka urang teu ka gedageun maksudna ngarasa teh nyerina. Tapi kuat keneh ka gunung. Ka gunung dah, sok teh poe ieu. Oh, aya mah teu ka gunung. Teu tadi mah teu ka gunung. Lah lengser. Lengser di mana? Di Mas Sandi. Oh, di ditu, di hajat tadinya. Iya. Ieu bener mancing. Nya, batur mararuna ge. Ka kok mah teu meunang meureun. Saha teu meunang? Eta budak teh. Oh, eta. Ka kidul teh mah. Kita kan ka makam we kemarin nepi ka bakan karet, ka Bekasi Jati, ka Maonah balik deui we. Nah, nya teh boga bawaon da lebaran teh. Bawaon. Heeh. Naon teh ieu na ieu? Heuh, teu boga nanaon sangu. Sangu mah seueur jeung rek dahar kita. Lapar ya teh tuh. Ujung di dapur. Sungai teh rek dahar. Rek dahar mah. Si Abah kumaha? Ya, aku bisa nyoret jam nyangan cabe cenah kamar jalan. Di jam itu di gunung teh nya. Panen cah. Panenan. Di jamu. Pan jami beres, tapi koredo. Oh, matak di koredo ge meureun. Hasil alhamdulillah. Nya teh ku bajing. Ayeuna ku bajing. Aya hanyeli ku bajing. Ye, eta. Teh kitu teh ngerek cager deui, teh ngerek ponok umur teh nya. Ah, kitu. Tah, rumah mah ka mana mana ini. Leuheung ayeuna mah tadi mah hudang deui isuk salat subuh subuh bari diuk. Sok ka mana atuh ayeuna lamun teu ka gunung? Nya kieu we nguprak. Kana gula masih keneh? Henteu nyeta, bana teu kaduga. Nyeta sadayana mah rek. Teu kaduga naekan kaungna. Arek nyajaruk gula teh jeung nama ka dieu. Aduh, meser ayeuna mah di warung e nanaon ge ayeuna. Nanaon di warung. Cikur-cikur ayeuna mah di warung. Waduh. Lamun geuningan tuh tibang diceungceum. Kali deui. Lain melak tuh meureun kitu mah nya nyeungceum teh ya meureun. Munda. Halo. Kumaha murang kali di dieu? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Tinjun ke Jakarta ini dua tadi. Aya. Udah apa namanya? Mana? Udah, Oh, iya menantu iya teh. Iya menantu. Menantu teh. Oh. Budak ke dieu euy. Budakna ka Jakarta. Dulur ieu. Hah? Iya, cenah. Tah kemana mah Ada orang ya, orang mana? Mana teh pesantren teh? Darul Amal paling mana Darul Amalna? Asal gedang. Dah, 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 dah. Kan dia lah. Paling mana asal gedang na? Hah? Ujang paraban med, ujang paraban. Asal gedangna paling mana? Panggesekan sisi jalan raya. Kayak apa? Ini aya gardu Kebon Awi. Kurang teh apa tuh? Teh apa? Oh, kurang. Semua. Nu si Neng ka kokonya tah ka sana gaduhna. Oh, gaduh. Tuh itu peranya teh geus teu kaduga ngaritna lah. Iya, aya pamare anak. Pasrahkeun we ka barudak ngarek ngarawat. Kan iwan mah aku gitu. Dunia teh mah kere barudak kere peperaan ngomong aja lah. Ayam nan barudak. Barudak ya sarua jeung urang. Aduh, coba lah aduh. Sok we kumaha datangna? Wah, sok burit sok burit maghrib. Kana lempang nanya tang enak geus kunang iteuk. Kamar kamar roman kumaha cageurna kumaha waroman. Nyata lah watir manggihan oge. Oh, waktuna ya pokona. Kadang-kadang cenah saha eta teh. Kayak gitu. Iya baik itu sih jangan sok hilang-hilang heula nya saha sok kesalahan. Tuh geuningan. Kadela kadela kadela. Tuh, abah tuh anu mancing di handap itu nya. Menang. Menang ya sariji. Ya, iya itu kudu meuli asin. Iya orang beuleum lah kunaon deui. Tuman teuing. Kilona aya. Kilona aya nya. Kilo lah. Mana kilo jang? Benar deui. Kan beuleum tuh sanggup mah saya rek masak. Udah sanggup di dapur aya gitu. Are. Oh, jeung atuh. Oh, jeung. Kemain keng deh. Engke ilabur gitu kemah keburu. Di ujang gitu kilo, oh di dieu. Nyata ieu teh lain kuna naon. Ai, oleh utang adikku juga nih raya. Eta kadinya tah kasih masak teh ka harum. Oh, ki Oka, ka Abah. Oh, si Wana balik tadi ngarit. Araya geuting teh ki Oka. Jang ieu. Ah, jang jang jang. Punten ya. Ieu teh masa. Hah? Kumaha jang ieu ya. Punten. Nah, gede tuh boga. Kumaha tuh? Nah, ieu. Yang diajar. Kan hati sagala. Kenalan jang meuli uyah gitu. Nuhun atuh masih bisi ngasil ka aya nu sama. Sing boga rezeki gede kan. Amin. Udah. Ini mah naon ini rencana naon kieu we. Kolak mana urang kumaha? Itu sok carang urang kira merek teh kapan-kapan heula kapan kan ada cicing wae teh ka lumah dah yang kene barang dahar mah. Apa gitu. Lain agul payung butuh kudak kumaha. Jare gitu. Nya digawe ka ditu. Kan dinya teh nya ka eta teh. Ka curug eta teh. Oh, ka ditu. Heeh. Mah jauh teuing eta. Ah, mah nya arek nu ka ditu. Heeh, jeung heuh. Nuhun atuh jang ieu nya. Komo dia ge jeung sing sukses, sing boga milik. Doakeun atuh incu teh itu tah. Komo ya, sing gede milik, sing boga rezeki gede nya cik. Ah, deui oh mah aya mah ieu. Wah, Kang Awang langsung hayo mending papanggih teh. Sarupa cenah jeung emak sina Kang Awang ka ieu papanggih. Kumaha meureun anda dulurna kene meureun. Mah nya, kadang nya, hampura nya. Sami komo nya. Ada heula di dapur geura. Engke haja. Eta lauk rek di kumaha rek di Wah, moal lah lebak teh lauk loba. Mah nya. Ayo nya. Dia teh mah ocahnya. Heeh. Dia mah ocah. Lah enak. Ada sih boleh itu. Hah, semalah. Tidak tepanggih. Sip.